Botraman Dionif. Pami dinten Sabtu mah pan ngajarna libur nya, teman-teman. Janten emamna teh rada siangan kitu. Tuh, tingali nasina oge meni tos ngebul nya, teman-teman. Janten kamari teh aya nu masihan lauk, teman-teman, Mamah Goin. Masihanna oge meni seueur pisan, teman-teman. Tuh, tingali laukna enak we pokona mah. Hatur nuhun pisan nya, Mamah Goin, katampi pisan ieu mah. Mugia rezekina Allah gentos nya, Mamah, ku anu berlipat-lipat, amin. Pikeun teman-teman anu nuju merantau, anu nuju jauh sareng keluarga, ulah sieun nya. Di mana wae oge, pami urang ngagaduhan niat sae mah pasti bakal dipendakeun ka jalmi-jalmi anu baik. Hapunten nya, teman-teman, ieu teh nyariosna rada engap, soalna ieu teh pilekna teh kembali deui, kembali deui, padahal atos berobat. Tapi wios nya, teman-teman, mudah-mudahan we henteu lami-lami pilekna. Nyuhunkeun doana nya ti teman-teman sadayana. Hayu ah, teman-teman, tararuang, tong hilap oge ngadoa heula samemeh emamna kitu. Tuh, tingali, teman-teman, meni raoseun pisan we pokona mah, meni am deui, am deui, am deui, am deui. Tuh, pastina ge Iroh mah sabari lalajo TV emamna kitu. Tos nya, sakieu heula, tong bosen-bosen, dadah.